Waman atau awahu ayabki ay hayaan minallahi ta'ala wa khawfan minhu ta'ala ala taksiri bidil qata'ati fa inna Allah ta'ala yudakhiluhul jannata wa huwa yadhaku ayafrahu wa yatafarhi lusuli matlubihi wa huwa kafullahi ta'ala. Ta'ayana sabalikna sing saja ma'anu ta'at ka Allah subhanahu wa ta'ala ta'atna ieu teh wa huwa yabki cerik karena ngerasa izin ke Allah, izin naon kurang diberi nikmat ku Allah, hirup kehidupan ku Allah, cair diberi ku Allah, dahar diberi ku Allah, dunia nanti diberi ku Allah. Tak urang ngerasa cair di lemah dina syukur ku Allah, mensyukuri nikmat berbalas dipasikeun. Taat na ieu bener-bener taat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu man dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Masyaallah muslimin wa jumatan mu'minin rahimakumullah, hadirin jamaah anu dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Anu sareng kesempatan sangat berhormat media selalu dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Puja selalu bersyukur dan salawatun kepada Allah subhanahu wa ta'ala anu mana atas limpah nikmat beserta rahmat dan ilmu taufik serta hidayahna. Kali nanti alhamdulillah Allah salena masih kena dipasang nikmat panjang iswa sehat walafiat sehingga atas surah Allah kudrat Allah dinaunnya orang biasa kumpuli di neraka penguasa rutin yang bertempat di rumah Abang Suhaib. Mudah-mudahan kumpul orang salena nilai penempatan sehingga ini dan kucur rahmat serta maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat wa salamnya selalu tercurah ke junjungan orang sadayana habibana syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biwah para keluarga sahabat dan tabi'in tabi'atna khususnya orang sadayana selaku umatna mugia-mugia syafaatna di yaumil qiyamah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bi ulumuhi wa amatana bi asrarihi wa bi yasir wa tu'asir wa bi ta'lim alaina bil khair wa asatil aswatil rahmani wa qalas salabat Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhrija sidqi wa ij'alni min ladunka sultanan nasira. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul 'ashiratu an ba'dil juhadi wa hum alladziina ihtaqiru ad-dunya wa lam yubalu biha bal akhadhu minha qadra daruratin. Ucapan nomor ke-10 yang diterangkan di kitab Nasail Hibad karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. An-Ba'li Juhad, hadis diceritakan di para setengah ahli juhad. Ahli juhad itu disebutkan ahli tapak. Siapakah mereka? Wahum alladzina ihtaqiru dunya. Ahli tapak adalah orang-orang anu menghinakan karena dunia. Jalma-jalma anu ngahinakeun karena dunia walam yubalu biha, mereka tidak mencari dunia, bal akhadu minha qadra darurati, akan tetapi ieu para ahli tapat teh nyandak karena dunia teh mengukur sakadar nolak madara. Nah urang mah kira-kira nolak karena dunia teh can pantes kalau mako. Jadi contohnya seperti Allah menyarham guru-guru orang, abuya orang, ya seperti contoh abuya Dimyati, abuya Muhtadi. Mereka itu ahli juhud, ahli tapak karena dunia, artinya mereka menghinakan karena dunia. Mengambil itu hanya sebatas ngukur karena nolak madarat kumpul, tapi dunia harus loba. Dunia harus teka itu di perangan ke urang karak
sesuai. Dia manusia tuh boga, tuh karena dunia, ada orang isi urusan. Bukuran, jadi doang pak. Nah para ahli juhad ini ngajelaskeun man aznaba damban ay tahmiluhu wa huwa yadhaku ay wal halu annahu yafrahu bi tahammulihi fa inna Allah yudkhiluhu an-nar wa huwa yaqi. Man aznaba barang siapa sahajal makna aznaba zamban anu digawe kana hiji dosa ay tahmiluhu tegasna boga dosa orang tersebut wa huwa yadhaku geus mah boga dunya tapi bisa kena seuri. Bahkan bisa jadi mereka yang punya dosa dan punya dosa bangga dengan dosana. Oh bah, ilmu nutu di ilmuwan banyak boga dosa bangga ku dosana. Cek artis dia saya akan konser besar-besaran di neraka jahanam. Boro-boro. Ya, dunia nah, jadi kembali ya berpaling ke orang barang siapa yang punya dosa tegas nama mawa dosa wahwa yadahaku rumasa boga dosa bisa serikane tersedih dosa nah taeta fa innallaha yudkhilun naro maka jelas ketika mereka tidak tobat ketika mereka tidak nyata istighfar mohon ampunan ke Allah bakal ngasupkeun taeta jelema ka jero neraka wa huwa yaqi dalam keadaan cerik sedih. Artinya ulah dianggap balawora rasanya. Jadi urang eta anu disebut penyakit mah bahiliyah. Penyakit lambung, darah tinggi, terus nade nyeri cangkeng, mah eta pun disebut penyakit bae. Anu jelas penyakit mah nempel di hati eta dosa tadi teh. Kalau ngomongkeun aing boga penyakit, eta ngomongkeun. Jadi lamun orang ngerasa boga dosa, ya bangga dengan dosanya bahkan bisa kena seuri dengan rasa kaduhun tidak menyesali akan perbuatan dosa, maka Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan orang tersebut ke jero neraka dengan keadaan cerik sedih. Dan sababna li'annahu haqqu ayan lima karena hakna urang selaku manusia yang punya dosa itu hakna teh ayat 5 kudu ngerasa menyesali akan perbuatan dosa. Lamun urang geus menyesali ngerasa kaduhun tobatan ke Allah. Lamun berkaitan jeung manusia ya sering rinokeun, sering ikhlaskeun. Wa yastaghfirullah tilka ta'ala lidzalika sareng lagi satosna urang menyesali. Ya, sesudahnya kita menyesali karena perbuatan dosa tersebut, beristighfarlah ke Allah Subhanahu wa taala memohon ampunan. Tah pantesna itu. Jadi pantesna itu lamun urang geus boga dosa, ya. Boga dosa ulah bangga bahagia ku dosana. Akan tetapi kudu menyesali karena perbuatan dosa tersebut wastaghfirullah dan ya memohon ampunan ke Allah Subhanahu wa taala di istighfaran dosa tersebut, kelakuan dosa tersebut. Jadi semua maha maksudnya ulah dianggap sepele. Karena Allah Subhanahu wa taala karunia-Nya ka urang ka manusia teh bae dina Al-Qur'an. Ya, tubu ilallahi taubatan nasuha kita cek Allah. Tubuh taubat anjeun sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Kembali kalian kepada Allah, anu tina benar jadi benar, ya, anu tina tulok salat jadi salat, anu tulok ngaji jadi ngaji. Taubat nasuha dengan taubat yang sebenarnya, yang sesungguhnya. Artinya mulai bahasa taubat sambal. Dan eta paribasa baheula ngomongkeun ulah taubat sambal nyaho ieu sambal lada di dahar deui. Nyawa ya sambal lada di dahageun nah sana kungeunah teh sambal dan bari lada. Ya, nah lada tersebut kudu aya baturan. Lamun cabe na doang wae mah sanajan manggeunah ge. Anu buah enak. Ya, biasana eta cabe tersebut lada lamun di dahar cabe na doang moal geunah dan lamun di baturan ku sareng insyaallah eta cabe ge geunah.
ya bahkan anu ngarasa teunah sagala bahkan anu ngarasa teunah sagala ketika ngadarmi alias sarimi godong sarimi teu dicapean udah teunahnya udah dicapean udah kita capean tuh jadi ciptaan Allah mah itu cak urang mah eta cabelan heula lamun dahar cabena ngumpul tapi lamun sarimi teu dicapean moal ngeunah eta campak ya gitu. Jadi Allah tubuh ilallahi taubatan nasuha, kembali kalian kepada jalan Allah, taubat anjeun ke Allah, taubatan nasuha dengan taubat yang sesungguh-sungguhnya anu mencukupi karena syarat ngarasa kaduhung menyesali akan perbuatan dosa ngeureunnan kana pagawean dosa minta istighfar ampunan ke Allah dina perbuatan dosa ya menambah karena nilai ibadah ke Allah supaya orang kasebut nyaeta tobat nu bener-bener. Contohna kieu urang ngomong-ngomong tobat ayeuna dieu teu eta can kasupkeun tobat. Urang ngomong-ngomong tobat ngomong beuki keneh can asup kana tobat. Urang ngomong-ngomong tobat ngomongkeun beuki keneh can asup kana tobat. Tuh lupa ieu. Ya, jadi disebut taubat nasuha, taubat yang sebenarnya taubat itu harus aya ilmuna gitu. Waman atau awahu ayabki ay hayaan minallahi ta'ala wa khawfan minhu ta'ala ala tafsiri bidil qata'ati fa inna Allah ta'ala yudkhiluhul jannata wa huwa yadhaku ayafrahu wa yatafarhi lusuli maktubihi wa huwa kafullahi ta'ala. Tayana sabalikna sing saja ma'anu ta'at ka Allah subhanahu wa ta'ala ta'atna ieu teh wa huwa yabki cerik karena ngarasa izin ke Allah. Izin naon? Urang diberi nikmat ku Allah, hirup kehidupan ku Allah, cai diberi ku Allah, dahar diberi ku Allah, dunia nanti diberi ku Allah. Tak urang ngarasa cai dilebadina syukur ku Allah dan syukuri nikmat dibalas dipasikeun. Taatna ieu bener-bener taatna. Wa khaufan minhu dan merasa takut ke Allah. Ya, hiji sieun ku Allah diputuskeun rahmat. Takut nama gitu. Kedua orang sieun ku Allah diberdua. Katiluna sieun ku Allah teu dihampura dosa. Opatna anu leuwih inti namun bisik jaga di akhirat bisik diasupkeun kana siksaan Allah. Urang taatna ka Allah karena ngarasa sieun karena ancamanana, karena ngarasa sieun karena diputuskeun rahmat Allah itu bahaya. Namun jelema geus diputuskeun rahmat ku Allah Subhanahu wa taala najan hirup kaya raya ge kayak datang ka tungtungna moal endah. Akhiratna iki beras. Nah, jadi kumaha kuduna di saat urang taat ka Allah, ceurik ka Allah ku alhamdulillah Gusti abdi bisa keneh diberi limpang ka pangajian. Hiji ketika orang berangkat ke masjid beres sholat alhamdulillah Gusti abdi bisa kena dilengkahkeun ka masjid bisa sholat ya alhamdulillah Gusti abdi bisa kena menghirup udara segar di alam dunia batur mah geuring kula mah cager cager mah pada alhamdulillah sagala keindahan udah bisa ngeras deui botol urang waduh alhamdulillah ada kira-kira jajan duit loba eta nu geureum ditawaran kurang jeruk malaikat asyuk beruntung atau dibuat kering ya. Wa khaufan minhu karena ngarasa sieun karena ancaman Allah Subhanahu wa taala ala tafsirihi fitil qataati atas urang nyaeta non sekasarna dianggapna lalawara nya asal bae taat ka Allah. Lah penting masalah sholat baik, lah penting masalah ngaji baik. Tapi mungkin kurang tadi non hayati benar-benar sholatna, tapi kurang tadi hayati benar-benar dengan ngaji. Nah, tadi kurang bersyukur ya bisa kene kumpul kita bersyukur karena susah kawin susah kalupana kumpul kita. Ya, kita di mana kalau orang taatna ke Allah nembongkeun rasa sieun. Dimana kalau orang taatna ke Allah dibarengan syukur ke Allah diiringan kucing mata cerik baik
inna Allah ta'ala yudkhilul jannata wa huwa yadhaku, maka nanti jaminan si Allah subhanahu wa ta'ala orang tersebut pertama ketika sudah melaksanakan tobat diterima tobatnya, kedua memohon ampunan diampura dosa-dosa Allah, maka jelas Allah bakal masukkan karena surga Allah dengan keadaan bunga alias bahagia goyatan bunga harus benar-benar bunga bahagia harus benar-benar bahagia senang harus benar-benar senang bukan ketika diasupkan ke surganya Allah ya atas rahmatnya Allah dengan susah payah dan kurang keruang dunia yang meraih karena kalian rahmat Allah dengan cara apa? Melaksanakan dulu karena perintah dan jauhan karena segala larangan perintah itu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, cek Allah tepati-pati kami nyiptakeun ka jin jeung ka manusia illa liya'budun terkecuali hanya untuk ibadah. Aya ngaran ibadah teh umum, awas perlu diketahui. Ibadah ieu nya nyaeta umum sifatna, artina umum. Mana geus jelas urang tah syahadat ibadah, salat ibadah, puasa ibadah, zakat ibadah, haji umroh ibadah, sodakoh ibadah ya gitu. Terus orang cari nafkah duit supaya keparaban anak pamajikan eta ge sarua ibadah. Awas ulah salah ya dikir ibadah tuh ya awas. Makanya setiap orang melangkah keluar imah apapun itu ya tolong niatan ibadah ketika hal tersebut baik menurut syarat agama. Itu cekap putralah nawaitu bismillah numpang kepagawean niatan ibadah adapun milik gudang teman-teman kita sudah ketentuan Allah. Ya, detik kita geus ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan mungkin bae Allah bisa nambahan karena milik orang anu geus diatur ku Allah. Contoh kuduna orang tua itu menang duit 100.000 ya wenang baik kawasan Allah rek nambahan 200.000 rek nambahan 1 kali 500 kita disebutnya min haisulayah tasib milik anu datangnya ke disangka-sangka kemungkinan ayat barokah tidak pegawai kurang Jadi apa tujuan anak orang taat ke Allah dengan cara ngarasa sieun karena perintahna, karena sieun, karena ancaman anaknya Allah Subhanahu wa taala bakal ngasupkeun ka urang ka surga dengan keadaan bahagia yang senang karena wa huwa afullahi taala urang mendapatkeun nyata ampunan ti Allah eta nikmat dipanggil nama. Ya. Nikmat dipanggil nama ketika orang istighfar diterima istighfarna, ketika orang taubat diterima taubatna, jeung dihampura dosa orang Allah. Eta nikmat anu paling gede. Apa masalahnya? Dosa itu adalah merupakan sebuah kokotor. Maka di nasa tahun sekali kurang betul batin kurang sok dibersihan kurang bujakan. Jakat-jakat eta teh pembersih. Pembersihan dosa urang. Ya, berarti kotor tadi urang kenona hatena. Itu. Yang deui lamun sanggeusna urang dilengitkeun ka kotor, ku Allah dihampura dosa jelas. Di mana kala eta hatina manusia bersih tina kotorna, dirahmatan ku Allah, diridhoan ku Allah, nya dihampura dosana, jelas ku Allah dipersiapkeun tempat anu paling mewah jeung mahal hargana surga ngaranna yang penuh dengan nyaeta kasenangan. Wajar lamun urang di dunia ngomong ngaji capek wajar, lamun urang di dunia ngomong ngaji sholat capek wajar, lamun di dunia urang ngomong ngaji duit capek wajar tempatna. Dan kelakuan-kelakuan eta niatan tujukeun dunia nu disiar ku abdi kelakuan taat ka Allah teh sebagai kendaraan menuju akhirat ya Allah Subhanahu wa taala. Eta karena orang dapat menuju akhirat dunia nalila menangkeun. Ya, adapun masalah meraih dunia nama eta masing-masing. Anu beunang ku gawe bae, anu beunang ku dagang bae, anu beunang ku diuk bae, anu beunang ku HS bae, macam-macam. Ya, macam-macam. Tuh, kita mesti atur ulah yang sarua kabeh.
Itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Eta keadilan Allah ya. Sakarupada kiai ka itu kabeh jadi kiai. Kumaha nu sakarupada jadi kiai kabeh deuk makan sadap ya. Gitu. Ya, ta urang anu bodoh kudu bersyukur alhamdulillah anu magahan. Kiai ge ustad kudu syukur anu bodoh. Ulah rasa agung aing boga ilmu antara eueuh geus ngan aing ulah rek magahan sa ustad kudu bodoh. Intinya, nah itu pun siapapun. Orang kembali kalinya. Ketika orang sudah bisa merasakan hal tersebut, muji diri karena ngaji diri karena orang nyawa Allah. Orang itu kami gitu Allah. Ya bahasa nage inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sanjana kurang sadayana lillah kami ku Allah kabogaan ku Allah wa ilaihi rajiun bakal balik ke Allah. Kabeh nu goreng nu bagus bakal balik ke Allah. Mana nu goreng bakal balik ke Allah, kalau sudah disiapkan tempat yang nu goreng. Nah, eta kitu maksudna. Nu bagus bakal balik ke Allah sudah dipersiapkan tempat anu bagus. Nah, geus goreng bagus, kumaha urang dirinya lakonana. Kedatangan itu disaring ku Allah. Ya, gitu. Eta. Jadi poin pertama wayana ketika orang memang merasa punya dosa ulah bangga jeung bahagia senang dosana kudu menyesali akan perbuatan dosa tersebut, berharap orang hayang menang rahmat Allah dengan cara taubat, berharap hayang menang ampun Allah dengan cara beristighfar. Itu hak Allah. Aya kumaha hak adami, ayo urang sering ridokeun, ayo urang sering islahkeun, nyempelkeun waktu bijak memeh tacan proses ku Allah. Nomor kedua, barang siapa yang taat ke Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh karena hiji itu sebuah perintah hati Allah, karena tugas orang dengan beribadah ke Allah, mengharap yang rahmat Allah. Insyaallah ketika orang melaksanakan taatnya penuh diiringan kurasa sieun, penuh diiringan kurasa khawatir putus tina rahmat Allah, ceri kurang ke Allah taatna, Allah bakal masukkan ke surganya Allah dengan penuh rasa bahagia dan kesenangan. Doanya, makanya lamun teu olah kuari ku ngaji, jangan nama ieu yakin apa? Ya, orang bari kira-kira loba duit ngajak urang coba urang tukang urut anu diurut teu geuna eta. Besarnya itu mudah nama dan belajar ulang mengingat jeung alhamdulillah urang teh istilahna masih dikuatkeun iman Allah. Eta nu penting. Jadi iman itu tidak sembarangan kalau dititipkan kepada orang, tidak semua. Sakolong itu jangan iman kabeh itu. Mudah-mudahan orang termasuk orang pilihan. Cuma keimanan tersebut ya dan karena derajat eta turun naik. Kerja orang 100% ya. Jarak baterai HP dicas teh 100%. Minum balik beti dia. Tah urang anu ngomong kira-kira jeung pemajikan pas ya atuh turun deui teh baterai. Tah iman urang paling mah saruhangnya. Tah makanya turun naiknya iman manusia itu tergantung pengamalan. Insyaallah. Wal maqalatul hadiyata asyarata anil hukamai al-uliya ila tahkiruz dzunuba as-sigara ila ta'iduha sigara. Fa inna tatashahabu minha dzunubul karki wa kawarah. Waidan rubama yakunu ghadaballahu ta'ala fitil kasiyah. Setelah anda beres ucapan nomor ke-10 tadi orang pindah ke ucapan nomor ke-11. Menurut setengah ahli hukum, siapa mereka? Al-awliya adalah para kekasih Allah, awliya Allah. Ya, ada kurang besok bicarahan, setiap karamat, setiap kuburan mereka punya perjuangan. Bukan salah. Yang mereka memperjuangkan ilmuna, mereka memperjuangkan nyawanya, mereka memperjuangkan harta, nah hayang bentuk nyata manusia supaya iman ke Allah. Jadi orang siapapun orang yang kurang didatangan di jarahan mereka punya perjuangan, kesabaran, ya gitu. Nah cek ahli hukama la tahkiruz dzunubas sigara. Wayana anjeun ulah ngahinakeun nganggap remeh karena dosa leutik. Itu paling ka urang ya. Kebanyakan kan urang sok itu, dosa leutik ya Allah dihampura. Heula.
Ya, dong orang balik kacang hiji. Alah hiji yuk, orang ngampura bisa. Alah hiji yuk, ya, gitu. Artinya kalau ngomong kayak bisa benerna, Allah kayak ngampura teh bisa gitu. Telah menurang bisa gitu nganggap remeh karena dosa detik bahaya. Ya, mantap ia berturun tangan langsung ahli hukum para aulia Allah ngajelaskeun latah kirus zulubas sigoro ditip anjeun ulah ngahinakeun alias nganggap remeh karena perbuatan dosa leutik. Nya aila ta'du hasikoro ulah ngalewat batas, artinya ulah dianggap sepele. Ya ulah dianggap sepele. Naon sababna ulah dianggap non yang lagi remehkeun kurang dosa leutik tersebut ulah dianggap sepele dosa leutik tersebut fa inna tatasyabu min hazzunul kibara bisa jadi tiru leutik jadi gede nya dikumpulkan kurang saletik kan jadi gede tah tatasyabu nambah tapi kurang dari tobatan bisa jadi kegedean ka dosa jaya kumpul duit 1 juta ge tina 500 perak heula 1 juta kurang 500 kurang keneh terjadi sebut 1 juta ya gitu iya kacang disebut loba ya tuh perkumpulan antara hiji kalobaan tak disebut loba ya lamun aya 10 kurang kahitung keneh tanu saeutik seperti itu mantap lamun benar kacang ulah wakan gede dan leutik heula ada rukuh biasanya gitu langsung ayo dugal di heula bagian papaitna karena tidak terakhir salah eta kuda mah leutikna nu paitna heula karena geus biak nu paitna ajar kudu geunah kobaran tah benar kacangnya gitu ya ulah leutikna ulah nu gedena heula leutikna heula bisa jadi leutik nu pait kobaran tak kudu gede gitu dosa ge gitu nu disiksikan nu ditobatan kurang leutikna heula ke ketika leutikna beak nu gede ge ngilu tuh ya jangan ngomong bunuh ya kurang itu langsung bus cabut saeutik kemurusu tekan kurang bunuh dosa ya tidak diri kurang ya gitulah saeutik dikikis dan istighfar sawatu 100 kali rumah saboga dosa ya ayo insyaallah aja loba ge eta dosa ari dikikisan bae kurang sehat. Jadi mantap orang temenang anggap remeh karena dosa leutik teh fa innaha alasannya kata sahabu minha azrul kibaro bisa jadi ngalobaan jadi dosa gede gitu warubama terkadang yakunu ghadabullahi ta'ala fitil kasigor timbulnya hewana Allah benduna Allah ke manusia itu dasarna teh atas dasar dosa leutik bisa jadi kau hewan cek Allah dia ngomongna kitu bae dosa leutik ditobatan teu nya lamun urang ngomong waduh sanajan lagi dosa leutik tetep ditobatan nya kai kotok ulah berlomba saeutik bau berlomba nya piraku teh kotok saeutik nyempret ke urang dina awak derek dikubah ada tetep teu sae sanajan bari saeutik kongol loba teh kotok dosa ge kitu nya itu dosa itu ulah berharapinana karena loba saeutik bisa ngakibatkeun karena datangna bunuh Allah. Kenapa sebabnya? Karena kurang tadi tobatan kan ya bahwa kurang belum artinya banyak pada itu orang sok rajin ke sawah los kurang diasup pelit aya bentur na aya sepatah kurang dialam di ember di sayur di bawah menta urang kenumbungan henteu kadang bae tah artuna pare koneng dina galengan hartuna kacang teh panjang bener urang bari liwat metik hiji baturan hiji ulah eta lagi alam boga batur ada hiji Allah boga hampura ala hiji ieu ya atuh mending sakotak di paling mah geunaan minta ampurana coba urang paling hiji kumaha minta ampurananya gitu. Nah, jadi jelas rubama yakunu ghadaballahi ta'ala fi tilka sigor terkadang Allah timbulnya hewa Allah timbulnya bentuk ke manusia itu atas perbuatan dosa leutik. Kenapa sabna kurang dianggap remeh ya kurang ada dosa leutik kita dianggap remeh ngaranna itu
Nah, doa ngala daun jauh, ngala jauh ganden. Ya, Abu sahur bersama di masjid dah. Ya langkah ini, papa doa masjid. Enak buat tu harus non dia tinggal kemudian bawa ke. Ageringan ngacau. Hati-hati. Aja kumaha. Nah, ketika berkaitan dengan hakul adami mental pura kamen maka kaget. Wah, mental pura wah. Bareto puasa kapan alhamdulillah. Kali lebih masih eta. Doita. Anu kurang tadi sangka bahkan Islam bereman bisa jadi merean laknat. Bisa jadi merean nambahan siksa kalau pae. Lupae ulang alim biar daun dadap, biar daun jambu, biar honje nggak setengahnya nih muka selos jalan ya sedangkan pakai manja lupae ngalana jam 2 putih kalau konsep tak pula itu tuh jadi jatuh terus apa itu jalan lalu pula dua tangkal daun jambu mentekan baik ya. Jadi aku macam batur tak, aku suka ngahampura, jadi beta hampura gitu, terus suka ngahampura. Ayo, sebentar kerana doken, ya, hari doken, ada buka tangkal jambu, tangkal honje, tangkal jauh, sering doken belah, ya, daripada jadi bahan penyakit. Jekuan Ridho pula, ayo karek sapopan ngomong, kata lu kual penting mari gila tuh, lainnya sana. Ya. Jadi kena polo ya mah. Kan kia eta sehonnya kurang hasil kan karena ngalah teu menta deui dibubek ya. Terus pakainya boromai pada tadi sawah. Sawah. Kan ngomong menta main. Oh, aing menta hayang ieu aja menang maling. Lain teh cicing wae teu ngomong. Dan lamun kula kerja borkeun kira-kira main teu ngomong asa ngejat kula ge mali terus ke Madinah. Waduh, yang kedan teu deh. Bahaya ya, udah sabar ini cek Allah kan, cek ulama lah takir zul basigor, ulang nggak premeh karena dosa letik, rubama terkadang, jadi teh bahkan bisa jadi karena di kaharupna ayat 8 yakunu pasti, bukan terkadang deh, pasti godom Allah taala kitil kasirun penduna Allah teh ku perkara letik. Urusan letik karena dianggap remeh kurang teri tobatan teri istighfaran tah ieu pasti gelap dicat pernah tiba heula ge anu katulak teu teh di koro eta katulak tutul kebok itu tilok teri bae ya paling jago ge Islam anu letik ya tulang nila tulang lamuru letik bae tah lap kana ti koro nyeri eta nu gede odang kurang kacakan nu letik bae sepan dikodok dicolok dingin jeroan kalah oe tulang mah teu beunang. Nah, artinya di sini kita bisa ambil kesimpulan ya. Pertama kesimpulannya jangan sampai menganggap rendah karena dosa letik. Nomor kedua tetap taubatan baik sekecil apapun dosa kurang-kurang dilaksanakan. Ketika ingat atau omongkan kurang dosa ke Allah ya Allah Gusti baheula kula maling kacang hiji ya. Gitu aja lah udah teringat lamun teu balik sampai ka dieu teh mah urang ieu geus istighfaran ya Allah kahilapan abdi nya kapohan abdi wayahna muga Gusti ngahampura ayo istighfaran tobatan eta kitu guruna. Naon sababna karena nunjukkeun rasa sieun ka Allah dengan ancamannya. Kedua, urang mengharap akan rahmat Allah dan ridhonya Allah. Karena manusia mangan dua, hiji khauf, kedua roja. Khauf ngarasa sieun kana ancaman Allah, kedua roja mengharap kana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena seluruhnya manusia masuk surga itu karena tempat mengenah teh atas rahmat Allah, atas kasih sayang Allah. Gitu. Ya saya yang menang rahmat Allah nya. Gitu. Kumaha tu carana? Lain rahmat kurang hartina ditungguan, kudu teangkeun kana tempatna. Jabang soeb ge hayang boga kacang, teu datang ka imah sorangan tak kacang. Ka tukang kacang dibeli. Tarahmat ge kitu. Ya, lain mas kumaha topik jeung hidayah beti Allah. Betul beli batu menang kacang gak yang menang kurang jeruk diteangkeun ke tempat. Nah contohnya seperti malam ini kita masing-masing buat tujuan naik ngaji ya. Tadi dia kumpul-kumplit paketnya. Mana rahmat Allah diturunkan, ridho Allah diturunkan, izin Allah diturunkan, ampura Allah diturunkan tuh. Ya, bahkan ditambah nikmat yang lainnya, samangka ayah jeruk ayah, lengkeng ayah, salak ayah, tinggal gitu kan, atau nikmat lain.
Apakah kita punya sangka di rumah masing-masing, wah di rumah Bang Sob ayah sama kayak ente tapi datang kali ayah tuh. Ini jaminan ti Allah ini ya gitu wasilah Bang Sob cuma sudah digertakan ku dan karena ku Allah lain mampu Bang Sob beli roti bakar macam Allah Bang Sob tetap sekarang besar kira ya pelanggaran untuk gaji dah sama enggak dah sama kan enggak iya macam itu baik lah bikin akhir bu sih loh sir apa tuh Dinya jangan serasa dibikin, serasa di surga. Bapak orang tacanan nantinya, ya. Di surga ayah hiji tangkal buahna 3.700 tangkal dan buah. Hiji tangkal nama. Kita di dunia kan hiji tangkal kacang, hiji tangkal jeruk, hiji nah masing-masing buahna. Tapi kalau sana jangan dari tangkalan ayah buahna mana? Ya yang penting ya. Ayah tangkalna heueuh. Tangkalna mah tadi di Pontianak jauh di Kalimantan di mana? Iya Jakarta kacang di Jawa Tengah ayahna. Tapi gagah kalau tadi tangkalan ayah di tadi nikmat Allah. Apakah kita pernah bersyukur pun hebatnya Allah? Oh tangkalan tapi ada dahar buahna. Jangan pernah. Mulai dia berpikir tak eta. Nah orang aja melak 40 poe 3 bulan di melaksanakan kayang kalah. Itu subhanallah pokoknya musim hujan. Seketika kurang didahar sama kan intis amat lah. Aduh cek mulai kata tinggal dahar bagi turunan. Ya turunan pernah ke bangsa. Ih tiga kan maido kene bae. Mantuan ke bulan teu. Hiburan dan nyuruh bukan tenang. Apa pengajut belajar tentang kacau. Nah, duanya. Jadi yang harus kita pikirkan di sini adalah ya kesimpulan anak obat istighfar. Sebab kangjeng Nabi baik ya kangjeng Nabi orang Nabi Muhammad. Nabi itu adalah orang anu dimaksum Allah, anu dijaga diraksa tidak perbuatan kesalahan yang dosa. Tapi tetap bahkan kanjeng Nabi sudah dijamin asup ke surga, sudah dijamin moal asup ke neraka. Eta kanjeng Nabi ngarasa bunga henteu kalah mah sedih. Cek Rasul aing diberi pangkat model kitu kalau kesana nanti umat aing kumaha engke. Itu bahkan rek dina di saat hartina dicabut nyawa eta kanjeng Rasul, keluarga yang dipanggil bukan, anak incu yang dipanggil bukan, tapi kalimat terakhirnya itu terucap di mulutna ummati kumaha ieu umat kaula engke setelah anak kaula ditinggalkeun cek Rasul gitu. Urang di karungana ku Rasul nya teu karuna ka Rasul gitu tah. Eta oh mau zaman panjang lo panjang mah nulis garis takdim ka Rasul. Wal maqalatu saniyata asyara dilajengkeun kana ucapan nomor ke-12 ani Nabi hadis nanti kanjeng Nabi sahih yang langsung ya ketika bicara hadis riwayat dari kanjeng Nabi sudah dianggap kesahannya keabsahannya ya gitulah. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hadis diriwayatkan di kanjeng Nabi langsung dawuh kanjeng Nabi la soghirata mal israr ya ma'al israr fa inna bil muawadabati alaiha ta'zimun fatasyu kabirotun tuh la soghirata mal israr moal jadi gede eta dosa tersebut ketika kurang ayu dibarengan nyaeta bertobat istighfar wae la soghirata maksudnya kia la soghirata mal israr moal dihitung atanapi moal bisa disebut dosa leutik nya moal disebut dosa leutik mal isrori bari jeung ayo bae terus dipegawai dosana. Ya contohnya kia orang balik kacang hiji dianggap kurang dosa leutik. Ya ngalewat aja pas ka tukang kacang cari. Masa lewat kurang dirau. Ya Pedagang ES. itu pedagang dasar ya. Karena pedagang kudus terbawa. Ya kacang bangsang. Nonton film aja di Podi. Tah. ES pedagang. Kumaha eta? Asal eta kurang dirau deui. Dianggapna kurang dosa leutik.
Ais teu bisa cek Rasulullah sogiro tamal isror moal dianggap dosa leutik moal itu dosa leutik eta dosa ketika kurang selalu dimayangkeun bae atuh gedean ya atuh gedean teh dosa leutik jahayang 10.000 ge jadi 500 heula moal langsung ke kelas genep lamun teu ke kelas hiji kita dosa ge kitu ayo la sogiro tamal isror ya tidak bisa dianggap leutik eta dosa ketika dosa tersebut kurang terus dari digawe atuh gedean. Matasil kabiru bisa jadi eta dosa gedean jadi gede. Nah, iya. Ya. Tuh. Fa inna niatal mar'i bil ma'asi kanat maksiatun. Karena niat urang rek ngalaksanakeun pagawean maksiat itu juga sudah termasuk maksiat sebenarnya. Ya, niat urang rek ngalaksanakeun maksiat, karena jangan memang itu di pagawean maksiat, dan itu sudah termasuk maksiat. Cuma candi tulis doang, candi tulis karena orang ditemukan tidak pagawean dosa itu genep jam, cek sakawal mah 3 jam. Nah, ketika orang berbuat dosa, kira-kira yang berkaitan hakullah dan hak Allah, kita langsung istighfaran kurang. Dan kadang jangan pohon, oleh kadang memang nyatanya gitu, jangan satu bakal pohon. Maka cekam dengan inilah sogirota mal isror, tidak bisa dihitung letih eta dosa. Ketika dosa tersebut bahkan dipikirkan baik, artinya bisa kegedean. Wala kabiro tamal istighfari jeung moal bisa disebut gede eta dosa ketika kurang terus dibarengan istighfar bae. Nah iya. Ya, Rasul dari contoh 2. Cek Rasulullah sogiro tamal isror tadi anggap dosa leutik eta ketika dosa leutik tersebut kurang ayo bae dipigawe. Kegedean. Ayeuna teu bisa disebut dosa gede eta, dosa gede eta dosa mal isror istighfari tapi kurang terus istighfar. Jadi kesimpulannya ketika memang orang rumah punya dosa dan memikul karena dosa yuk orang istighfaran. Ya, Rasul anu tos dijamin asup kana surgana, Rasul anu tos dijamin moal asup kana neraka, Rasul tos dijamin reslananan tidak berbuat kesalahan jeung dosa, akan tetapi Rasul di mana saat calik dina hiji tempat pasti Rasul istighfar. Ya, istighfar Rasul mah cek sakawal ngomongkan Rasul istighfarnya setiap calik di tempat 70 kali, cek sakawal mah 100 kali. Apa yang beliau baca, Robin Firli watub alaya innaka antat tawwabul ghafur. Ayat cenah cek sakawal Robin Firli watub alaya innaka antat tawwabur rahim. Eta Rasul ya setiap calik di tempat pasti istighfarnya gitu. Robin Firli ya Allah ampura dosa kaula, watub alaya muga Gusti narima kana tobat kaula. Innaka antat tawwabul ghafur, sesungguhnya Gusti dan anu mangga hampura kana dosa. Kata Rasul setiap artinya tiap calik di satu tempat berarti lalu sampai kata Rasul baca 500 kali istighfar. Padahal sudah dijamin masuk ke neraka, sudah dijamin akan tidak berbuat dosa, tapi Rasul istighfar baik. Nah yang memberikan contoh kaula sakade Rasul baik dosa istighfar baik. Istighfar Rasul dirinya mah lain gak istighfar karena kelakuan dosa. Istighfar hakikatnya bersyukur ke Allah. Ya, bersyukur ke Allah, sudah dijamin masuk ke surga, sudah dijamin tidak akan masuk ke neraka, dan sudah dijamin tidak perbuatan kelakuan dosa. Tapi Rasul bersyukurnya dengan menambah istighfar. Mantap sabda Rasul. Ayo umatna ngomong supaya lebih. Umatna kudu lebih melebihi Rasul. Rasul 100 kali orang Masaibu sampai di masjidnya Mesaret. Supendek bela astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Mana hati rasa-rasa ingat-ingat ya Allah ampura dosa kaula. Ya Allah ampura dosa kaula. Ayo ingat. Lu bisa sampai ke 2 ke Cimata. Ya, pun bisa sampai ke Ragam Cimata. Karena naon? Karena itu Cimata tersebut bisa jaga menjadi saksinya atas merasa menyesali karena perbuatan dosa, dan keduanya bisa Cimata tersebut mehan karena panasnya sehingga neraka. Karena menurut dia tidak marhum, namun dia istighfar teh ke Allah eta mun bisa usahakeun kana Cimata. Ya walau sanajan memang saketes. Karena begitu ragan tina mata urang eta ku mereka disanggup
Disanggup langsung aja kadulnya kurang akan kena sakit. Hakikat nama malaikat disanggup. Namun kira-kira istighfar tobat, istighfar ke Allah, yang ingat-ingat karena dosa curi. Karena dosa teh ragam si mata langsung malaikat disanggup. Dikumpulkan ke jaga di alam mahsyar dan ukur menang saloki doang lagi. Salam juga di lemah anu cerik dan rumen dina rasa perbuatan dosa dikumpulkan ke malaikat dan ukur menang saloki. Dia jauh orang jarang ya. Nunjuk cerikan tina dosa tipe curi kurang telok. Nah, kita mau orang kira-kira istilahnya gering curi karakter. Atau nabi orang temu kabias curi karakter. Dosa cerita di Cimata, tapi orang bunga dosa kali cerita. Data Cimata jagang ketika orang di alam mahsyar nanti dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala, ada sebuah gulungan api sagede gunung juga umat Rasul. Ya, gitu. Eta ke harita malaikat Kanjeng Nabi gogorokan ke malaikat Jibril. Jibril, kunaon ieu seneng budak umat kaula rek kabeuleuh ieu. Ya, gitu tah. Tanggas kitu kumaha? Allah langsung memberikan sebuah wahyu ke malaikat Jibril memerintahkan sita ngambil cai mata saloki. Cek Allah berikan beliau tak Muhammad. Ya, diberikan ke Kanjeng Nabi cek malaikat Jibril saborkeun Muhammad eta cai teh. Disaborkeun cai sagelas ngelawan artina ngan seuneu sagede gunung. Pas disaborkeun ku Kanjeng Nabi berat paeh kasih. Bertanyalah Rasulullah ke malaikat Jibril. Ya Jibril, cai naon kitu eta? Hebat amat bahasa Arabna kitu. Eta sakitu gedena seuneu sagede gunung karang kuat disabor ku cai saloki paring. Cek malaikat Jibril tah eta cimata umat anjeun anu keur waktu di dunia ketika mereka tobat dan beristighfar menyesali akan perbuatan dosanya ngaragakeun cimata tina matana maka dikumpul-kumpul jadilah sagede kitu. Tuh nya eta cimata tersebut wasilah ngajari pematana seuneu jaga di akhirat. Kumaha mun urang istighfar teh daek ceurik bae usahakeun sampai keluar cimata. Teureut bawang gesekeun kana mata. Lalu ada kegiatan yang penting naik cirian. Narik kubus gitu. Nah, wala kabirata mal istighfari ayat taubati bisyurutiha. Tuh, mulai dianggap gede eta kelakuan dosa mal istighfari tapi lamun dibarengan ku istighfar baik. Artosna ayat taubati dibarengan ku taubat nah tapi bisyurutiha mencukupi karena syaratnya syarat taubat ieu. Ya, syarat taubat ieu. Paina taubata tamu asal khotiati karena taubat itu yang kita lakukan tamu asal khotiati eta bisa ngalebur ngabersihkeun kana tapak-tapak kesalahan urang lain awak. Ya, jika orang umpamana rek ngabersihan kana jubur seeng atau nabi jubur kekemce anu geus hidup. Eta geus berbagai macam cara urang meuli obatna kumaha carana ieu karat-karat tersebut sudah menang. Pola pertama adalah nyata dihamplas. Kurang tasaltikeun sanggeus dihamplas disebor tah nya obat anti karat. Sebor bersih tah ayo digesekan bae. Tah dosa urang ge dina hate kitu. Gitu. Lamun geus ngarat deui dosa urang dina hate teh nya komo lamun kira-kira teu disiraman selama 40 penting cek satu kalma eta teh urang ngarat. Berarti diajak hadir lagi. Baina taubata tamu asal hati-hati maka cek Rasul sesungguhnya taubat itu bisa menghilangkan, ya bisa menghilangkan karena tapak-tapak kesalahan, ya asar-asar kesalahan orang. Wain karena kabirotan walaupun dosa tersebut gede, hari-hari mah kurang istighfarannya, insya Allah nerima karena taubat. Allah Maha Rahman, Allah Maha Rahim. Waduh aing boga dosa gede kumaha terus bae istighfar rumah sakal Gusti teu aya deui istilahna nyaeta zat anu bisa ngahampurakeun dosa angin Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah cerita dulu nya di Lampung eta aya PSK kelas berat
sekali main 80 juta. Dianggaplah ku masyarakat eta berakes jelas pasti asup ke neraka karena mereka melihat dohiriyahnya saja. Ya, satu waktu tahun kemudian dia di akhir-akhir selamanan karena ayat tobat ke Allah. Ditinggalkan kemaina pelagawean kituna, ditinggalkan kehidupan kalapan kituna, maina ujlah lah ke sebuah hutan. Ya, lempang karena hiji lumur. Istilahnya supaya ulah kanyawan ku manusia akan lamun kana kanyawan ku manusia eta jelema disampeurkeun deui bae. Ya, cek urang mah ujlah. Lempang tidak tempat karamnya. Hayang mendekatkan diri. Intinya eta jelema ya awewe pasrah ke Allah. Salat sabisa-bisa, istighfar sabisa-bisa. Cuman rumah sendirinya Allah Gusti, abdi rumah saja loba dosa. Abdi rumah saja lemah anu silana teu bisa melaksanakan taat ka Gusti tanpa abdi berharap hayang menang rahmat Gusti. Hampura dosa abdi Gusti, nya rahmatan abdi Gusti. Tah eta ceurik urang penting, hayang dihampura dosa. Nah sampai ke mautna dalam keadaan sarenya ngikir jalan kiblat. Sampai maut. Eta sampai maut. Akhirnya ku hiji patani anu rek kaleuweung kapanggih eta si awewe. Jadi ieu menang awewe pae. Sieu masih tukang anu geus suka dikuburkeun di kuburan urang di ditu. Kumaha kuburkeunna di leuweung di kuburna di leuweung teu dipajar di kumatina batunya sendiri. Tah singkat carita tahun-tahun pas geus kitu eta jalan rek di jalan tol balik ka keneh. Ya, nu arah kali itu ke mana karena Sungai Gero arah Palembang. Belok ke kanan. Jangan belok ke ditu. Teh tadi dinya nya itu pas rek di doser. Pas rek di doser, ini doser 3 kali potong. Bahkan pae. Nah, eta profesor ahli selana jalan tol tersebut manggillah orang pintar tersebut. Nah, orang pintar di sana. Dipanggil cek eta orang pintar ieu mah digaweana kudu dipentingkeun saksian ku kawean. Begitu datang kadinya jauh keneh eta si tempat eta kadeuleu sinaran. Bari seungit ngaluarkeun aroma. Pas dieuketan nya kitu dibuka hijab tuh ternyata awewe anu poe dihinakeun gaya. Nah, dia jelema bisa melihat dengan kesungguhan-sungguhan, kesungguh-sungguhan taubat Allah hayang dihampura hayang rahmatan. Nah, artinya kurang ulah leutik katekambean nya contoh tersebut bisa memberikannya etatan cerminan ka urang. Ayo urang istilahna kumaha carana karena rahmat Allah lebih luas daripada dosa urang. Karena pengampunan Allah lebih gede daripada gede dosa urang. Nya gitu. Dan ayat Rasul malaikat Jibril memberikan kabar baik ke Kanjeng Nabi. Cek malaikat Jibril, ya Rasulullah, Allah memberikan kabar baik untuk umatmu. Apa Jibril kabarnya? Apabila umatmu punya umur 1 tahun lagi untuk taubat, maka Allah bakal menerima taubatnya. Cek Kanjeng Nabi atau kembali Jibril keburu pohon. Baik kita malaikat Jibril ke Allah, ya minta keringanan. Alhamdulillah cenah Rasulullah, Allah sudah menentukan barang siapa Islam dari umatku yang punya umur sabulan deui kana pae dipakai tobat diterima ku Allah tobatna. Cek Kanjeng Nabi kembali teh Jibril umat aing loba ka poho kamari ngaji ditanya mau poho di bae. Balik dia malaikat Jibril ke Allah diturunkeun deui Muhammad barang siapa di antara umatmu yang punya umur 1 minggu ka pae tapi tobat diterima tobatna. Kemarin Kanjeng Nabi, Jibril kembali teh, kembali ya, balik di malaikat Jibril mawa dia artinya kabar baik ke Kanjeng Nabi. Cek malaikat Jibril, ya Muhammad, andai saja umatmu punya umur 1 hari lagi untuk tobat ke Allah, maka jelas diterima tobat. Kemarin Kanjeng Nabi kembali teh sampai ya. Balik deh artinya malaikat Jibril ke Allah. Kumat cek malaikat Jibril Muhammad, Allah sudah nurunkeun deui bae kemurahanna barang siapa dan umat punya umur saja mereka pae tobat diterima tobatna. Cek Kanjeng Nabi, "Weh Jibril kembali deui saja mah." Kembali wae. Ya. Akhirnya balik ke malaikat Jibril, cek malaikat Jibril terakhir, Muhammad, barang siapa di antara umatmu sebelumnya eta tidak nyapasna malam yugorgir aidina tikoro nya can ngapan bisa keneh ngobrol tetapi walaupun sifatnya tidak bisa ngobrol tapi dina hati bisa istighfar keneh
cek urang tobat istighfar la ilaha illallah teu bisa ngucapkeun tapi dina hate tah eta jelema saragi tacan kaluar napasna ketika dia tobat dina hate ku Allah diterima tobatna. Itulah keuntungan umat Muhammad. Tuh makana ulah-ulah leutik hate ya dosa aing lamun diitung ti baheula gede asana gunung karang gede dosa aing sudah ulah diinget-inget. Eta kapal induk di Tanjung Priuk gede coba eta kapal bilangan ya kurang kemerak jarak mau kapal kan itu jaraknya kurang kapal gede amat gede amat pertanyaan gede lautnya gede kapal gede lautnya kan. Nah, dosa orang gede sampai kapal, tah pengampunan Allah meluas daripada laut, daripada kapal. Tuh, artinya endingnya di ngaji ya, yuk istighfar, terus berharap hiji urang ngarasa sir Allah Subhanahu wa taala, karena mengharap rahmat Allah, mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Karena paling rugi jelema ketika geus diputuskeun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan wayahna di dunia besok naik putuskan rahmat. Seperti apa sih contohnya diputuskan rahmat? Dibere awak cager datang karena waktu ngaji ngaji kita bisa memutuskan rahmat. Dibere awak cager datang ke waktu sholat salat tak kebaik isukan gaya di hormat putuskan rahmat kita. Tahu orang senanggap itu cek lagi ngira baik dia. Jadi ditutup wae. Batu masuk ke surga jauh mahal. Eta ya soalnya lamun ngaji bahaya. Terus ya, gitu. Jadi pertama ulah dianggap letik eta dosa, ya, namun kurang tadi tobatan. Ya, namun mau dianggap gede eta dosa kurang terus diistighfaran bae. Mudah-mudahan kurang perkumpulanana dina niatna ya ditulis selama amal soleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama eta orang mendapatkan rahmat kasih sayang Allah keduanya, mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah wal maqalatus salisata asara wallahu a'lam bishawab. Itu bina kasangga kira langkung menyukur betul dan kalau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim ala nabiyyina wa sallallahu sayyidina Rasulillah amin. Allahumma rizqna rizqan halalan wa rizqan thayyiban min qawlika wa la masdaka la kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma ij'alna waj'al auladana wa dhurriyyatina min ahli al khair wa la taj'alna wa iyyahum min as-sayyi'in wa al-khair. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shallu wa sallimu ala nabiyyina wa alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah.